Bah, mending ngaranna ieu tiungna ku asbes. Oh, hayang hees. Sok hayang hees mah ka dieu ye. Kunaon atuh make jeung hayang hees raribut batur mara rusuh ayeuna terek balik. Geus ti tadi pan muru ngarit mun naon ka lemur. Make jeung hayang hees rek naon sok? Kunaon? Lain bet hayang hees. Ieu saung teh tiungna teh ku asbes. Heuh mani rarapi ngareunah iuh. Oh, tunuh. Gusti nu agung. Abah, lain tararunu. Ieu teh saung teh ngaranna tiungna teh ku asbes. Jeung mani arariuh. Ngareunah mun dipake nangkring. Naon teh sare sapeuting? Nya kunaon make teh sare sapeuting atuh? Ha ilolo. Lain teu gawe sapeuting, uga sapeuting. Dengekeun ye. Mani rapi. Ieu teh saung teh arariuh. Mani ngarareunah dipake nongkrong teh. Mani poho kana karipuh kana kacape laleungit. Oh, rea reungit. Yah, masih kena teh sare rea reungit. Alah batan eueuh obatna zaman ayeuna mah modern. Aya reungit we mah nu digebug aya, nu diseungeut aya, nu dibanyur aya. Nyengkahkeun reungit mah. Ya masih keneh teu sare aya reungit atuh zaman kiwari. Sok-sok rek hees mah ka dieu ya. Tadina mah rarusuh. Saha nu arek hees? Urang mah ieu ngobrolkeun ieu saung. Ieu na teh ku asbes. Mani rarapi arariuh. Heeh, sok ai tunuh mah di dinya sok. Sok rek bisi rek sare mah. Gawe teh tunuh. Tadina mah rarusuh ya teh rek gancang-gancang balik. Ah muru ngarit di lemur can boga jukut. Sok ka dieu ya. Saha nu arek hees, rin hees we. Ieu teh ngareunah urang teh mun nangkring teh di dieu teh ieu ngareunah. Mani poho tina kacape teh. Karipuh teh laleungit. Heeh, sok-sok lah mun make reungit-reungit. Nah, sok ka dieu ye, di ka dieu ye tah, ka dieu ye ngada maju ka dieu ye rek eta ka ditu ngagolerna. Saha nu arek hees? Nyaritakeun ieu saung tiungna teh ku asbes. Mani ngarareunah iuh. Heuh, sok tunuh mah ka dinya tah kari ngagoler tah. Gusti, abang-abang teh nu saliweung euy. Sok geuwat aya rek Ya sare-sare rek hees-hees atuh. Pan ieu rarusuh rek balik urang teh geus burit. Sok. Arek hees mah. Yuh, hees we. Ieu teh urang teh mani teu kuat di dieu teh. Ngareunah nangkring teh di dieu teh. Pararoho kana utang kana naon ge laleungit. Dua nangkring di dieu mah. Laleungit sagala oge kacape laleungit. Nyalahkeun we reungit teh sapeda sare teh ku reungit mah. Sok we rek hees mah di dieu sok. Sok tah ka dieu aing ngarek eta heula rek. Abang-abang jeung nu saliwang aing mah ngomong kitu kieu salah. Rek nguseup heula sok. Maneh hees di dinya urang rek nguseup.